Si Mang Ano ya samperkeun ah. Eh, Mano. Eh, kakak. Mano keur naon teh tadi ke tempat teh ngalamun wae. Nya kak, Mang Ano teh bingung kak. Kita tadi teh mikiran balanja ti online kak. Emangna Mang Ano balanja naon? Nya kak, Mang Ano teh kan tadi teh meuli Magicom. Ini kecewa pisan ah, mau sekali-kali dibalanja online kak Mang Ano mah. Nah, emang kunaon Magicomna rusak Mang Ano? Teu kak, ayo rusak mah ngan Mang Ano bener-bener kecewa kapok mau balanja di online kak ah. Nah, emangna kunaon teh Magicomna? Nya kak, Mang Ano teh meuli Magicom di online. Pas ku Mang Ano dibuka teh Magicomna sanguan. Mang Ano mah lieur meureun.